Geus urang ngemat Kangjeng Nabi disebut supaya faidna datang ka urang. Geus atuh urang sering uluk salam ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah. Salaman ku urang, bacaan sholawat ku urang sesuai jeung petunjuk guru. Mana urang dek norikot nu mana urang? Qadiriyah. Tunjina ber Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bihi jami'al hajat wa tutahhiruna bihi min jami'is sayyiat wa tarfa'una bihi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bihi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi bi'adadi ma fi ilmik. Baca abe lahan ipinuh ku salat. Mufrad alam jelas Kangjeng Nabi, nyaritakeun nakirah maqsudah wah jelas boga sirrul wilayah wali. Aya nakirah gair maqsudah wali mastur khususiyah boga ngan teu kanyahoan sebut wali mastur, lain wali ngaran mastur, lain wali tersembunyi. Loba teh mastur mastur wali, hanya wali-wali deui bae nu nyaho. Nomor kaopatna wal mudhafu ila auliya illah, anu disalandekeun ka para wali-wali Allah, anu nyalande ka para wali murid berarti mah bitarbiyati wal khidmah, di rumah jeung ngaladen. Jelema teh hayang ibadah ka Gusti Allah tanpa aya nu ngurus kesulitan. Boro-boro urusan ibadah atuh melak buah ge teh diurus moal beres. Ieu melak buah atuh komo ibadah mah puguh juntrunganan. Terjadilah guru-guru mursyid. Baheula Tuan Syekh Abdul Qadir, A'immatul Arba'ah, termasuk mazahibul arba'ah, termasuk itu diurang ahli-ahli Allah nu belah dieuna pisan atuh Syekh Asnawi Caringin, ahli batin, belajar ibadah teh kanu kos kitu, ulah kanu sok make safari belajar proposal atau maka dinya mah tuh. Jadi paranti saparanti saparantina urang lamun deuk nanyakeun ka mana jalur proposal ulah hese-hese ya Ki Pudoli nanyakeun coba ka mana jalurna nyana minimal nyaho lah, walaupun nyana henteu minimal nyaho lah, mungkin nyana ge menta sekian persen gitu lumayan kan tah jalur-jalurna. Lamun urang deuk nanyakeun soal gitu yayasan atuh aya teh kiai nu nyaho jurusan yayasan. Urang mah pan kuari neuk yayasan teu bisa. Sanajan hayang ge ka mana kudu ngusulkeun ka mana ya badan hukumna teu bisa. Hese kana teu bisa mah. Ah, dek ngaji pikir hayang nyaho ye coba Fathul Muin ka mana aya parantina. Hayang ngaji Alfiah aya parantina. Hayang ngaji alat Johar Maknun mantek dan wetan. Aya parantina. Ah, hayang ulah terak ditembak. Cisoka. Aya ke Cisoka tang daharan pelor. Ayo ka dieu. Aya hayang ayo wirid pelet atuh aya. Aduh. Aya saparanti saparanti. Peminatna loba ta teh nu karitu mah. Peminatna loba. Peminat fikih hampir mayoritas. Alat kitu kene lantaran atuh moal beres engke maca kitab fikihna teu dialatan. Bahkan naik kuari ka qawaidul fikih. Naik asbah wan nadhair dan lain sebagainya, jamul jawame biasa diaraji loba tah mah peminat nu kos kitu mah ambalaya loba. Balik ti wetan ngayakeun pasaran Alpiyah Johar Makdum teh menerima murid baru dengan uang Miftah. Waduh, nyawa nyawa uang Miftah geus ditonjolkeun. Iya, nu rusak nak wari santri teh. Satu sisi kos bener urang mun ngadenge model di wetan di mana di gitu petir ngaji jamul. Nah, berbandingkan cenah jeung universitas anu padahal mah ieu mah ilmu hebat. Oh, aya ngabandingkeun kitu moal anggeus-anggeus. Urang sekolah mah cenah uang Miftah nu sekian, nu sekian. Ieu mah jamul jawami kitab nu panggedena hanya untuk ya sekian. Oh, dibandingkeun jeung ilmu. Oh, ngabandingkeun kitu mah moal anggeus. Hayu bae banding-banding gitu. Engkena untung rugi ka dituna kan. Jadi berarti kan jual beli ekonomi tuh kan mal beres. Oh, asal geus kos gitu mal beres. Nah, loba mata geus mampu pikih, geus mampu usul pikih, geus mampu alat, geus mampu tafsir, begitu mustalahat tafsir geus mampu, kemudian mustalahat hadis jeung hadis-hadis geus mampu. Ieu jang naon ieu ilmu? Kan jang pakeun, jang diamal. Al ilmu bila amal kasyajarin bila samar. Jadi kudu istiqomah, istiqomah tadawamul ilmi wal amal. Nah, ngadawamkeun ilmu jeung amal nu supaya ngerenyet hate teh sesuai jeung dina Al-Qur'an. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatsum imana. Nah, supaya ngerenyet hajilat qulubuhum. Cek supaya ngerenyet ke kumaha ieu ieu hate teh. Maka ayalah guru mursyid untuk mengurusi batin. Sebab ketika orang boga ilmu takabur ku ilmu, orang boga gagah sombong ku gagah, orang boga jabatan, wow, tulak cangkeng nage diceli. Iya iya penyakit nu kos kieu penyakit. Maka Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang batin ke Sina Abu Bakar, Sina Umar, Sina Utsman, Sina Ali, kemudian ke Sina Huzaifah dan lain-lain sebagainya. Aya nu diberena sekian, dibere sekian, dibere sekian, aya nu henteu dibere ku Kangjeng Nabi teh. Nah, bagi bangsa Badawi, Badawi nu kare itu biasa bae Kangjeng Nabi hanya sebatas zahir. Ngembanglah tidinya terus model Muaz. Aya kitun tuntunan sufi biriwayati Muaz. Wah, eta mah kelas tinggi jasa tah. Muaz kelas tertinggi pisan tah mah, sehingga sulit untuk dituturkan. Metode Muaz sulit untuk itu, hanya ucapan-ucapannya dicuplik lah ku bangsa ulama-ulama, disederhanakan, dirapihkeun. Wah, iyalah tokoh nu baheula teh, ti mimiti Sina Husain terus terus ke handap, terus ke handap, ke handap, datang ke Syekh Junaidil Baghdadi, Syekh Sikti, Syekh Marufil Qurhi, terus datang ke dia Bahauddin An-Naqsyabandi, terus Yusuf Al-Hamadani. Tah, etalah pengembang-pengembang guru-guru mursyid. Terus kabelah dia da Imam Abu Hasan As-Sadzili, kemudian atuh Syekh Athaillah, Imam Mursi. Waduh, eta urang lamun ulang dongeng-dongeng kos kitu tah ahli-ahli batin urang hayang seuri. Nah, aya anehna, aya mana keanehan eta eta ketika urang nyaritakeun kitu Imam Abu Hasan As-Sadzili begitu hayang guru Imam Mursi, guru Syekh Athaillah, datanglah ke Mesir di Tunis, hanya negeri gewe eta eta urang hayang seuri. Na aya aing deuk neangan Allah kumaha nu sabenerna Allah. Imam Mursina ka jero kan teu luar-luar dicoba hayang nyaho kasabaran datang ka mana kos kitu lah ngaji batin. Nah, ini lah budak gagalendotan di umur 6 atau 7 tahun bari nyekelan beuheung beuheung baju ki ceknya nanti hehe dek neangan Allah cek gua Allah aya di jero hate urang teh angan nya kaget cih budak leutik dijauheun ka hate aing, aing mah geus kolot. Eta kan anak saha saha eta kan aneh eta. Masya Allah, Cerita Syekh Athaillah terus dijieun Hikam, terus ke belah dieuna itu Imam Ghazali, terus terus berkembang, kembang, kembang, kembang. Maka lobalah jalur, aya Qadiriyah, aya Naqsabandiyah, aya Qadiriyah wa Naqsabandiyah, aya Tijaniyah, aya deui Utsmaniyah, aya deui Muaziyah, aya deui Rifaiyah, aya deui terus ka Syafi'iyah, Malikiyah, Hambali, Ghazaliyah, terus thoriqoh, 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 thoriqoh. Intina akur, intina akur untuk membersihkan batin, hanya metode nu beda, cara. Nah, pembagian pembagianana sesuai jeung hadis. Pan aya hadisna, calikna aya hadisna, silana aya hadisna, kemudian peureumna aya hadisna, aya mun jelas-jelaskeun geus kudu bae lanan. Ieu mah keur carita. Kemudian atuh aya hadis Kangjeng Kangjeng Nabi, nah caritakeun, nyaritakeun lelembutanana atuh aya dina Al-Qur'an, aya dina hadisna, rapih. Urang lamun ningali riwayat dina buku thoriqah, rapi amat ucapan Kangjeng Nabi, riwayat anu kieu, riwayat anu, oh ja heuh bener. Tuh, ieu keur carita guru batin teh supaya ka Allah bae hate teh per detik teh ka Allah. Awak bisa bareng jeung manusia, awak bisa bareng jeung makhluk, awak bisa bareng jeung sahabat, hate tetep jeung Allah supaya kitu tah. Apa bisa? Eta lah urang kadang-kadang pertanyaan aku ada kitu. Apa bisa sih? Atau emang urang mah pan khusyuk? Khusyuk teh kieu maksudna, lamun dahar teh emang pikiran ka dahar, beuteung ka dahar, nanaon kata jadi khusyuk. Jadi teu ka mana-mana pan. Nah, geus khusyuk teh urusan kos kitu urang mah. Urusan motor, urusan mobil, urusan dahar, urusan imah, urusan kawin. Nah, eta harus. Nah, ieu mah endek di ka Allahkeun bae. Nah, kanyahoan lah ku guru mursyid anu geus guguru deui ti guruna, ti guruna lah, intina mah ti Kangjeng Nabi lah. Nah, kuari mah manehanana teh geus bisa nganyahokeun bahwa panyakitna yakni awaikna nu geus kanyahoan opat lah cek Imam Ghazali. Aya tambahan nu genep, aya tambahan nu tujuh, aya nu ngurangan ti opat, kembalina tetep ka opat-opat keneh. Hiji dunia, dua makhluk, tilu nafsu, opat setan. Ieu lah nu kudu diarahan ku urang. Ngaleungitkeun dunia zuhud berarti. Mulai urang zuhud teh tapa. Tapa, tapa tina dunia. Tapa di handapeun tanggal caringin hayang pesok koneng mah gampang. Gampang teh mah. Komo di tanggal caringin Golkar wah jumeunang bae eta mah geus. Dek pesok lain pesok koneng, pesok hejo ge bisa eta mah. Koneng dan wah. Nah, mulai guru mursyid ngadidik urang ya, bagi anu geus meujeuhna dididik dek dibere ilmu batin supaya batin ka Allah bae, maka supaya ngurangan sare, ngurangan dahar, ngurangan-ngurangan ngomong, dikurangan dikurangan eta hese lamun teu dibere kekuatan para nabi. Janabi nu boga kekuatan mah, nabi mah boga kekuatan lantaran makrifat geus asli di jero batinna, tapi kan babarengan jeung masyarakat dakwah, berarti boga kekuatan anu luar biasa di nabi mah. Seluruh nabi nyana mah geus teu sambarangan bareng jeung jelema hatena jeung Allah. Nabi mah geus dijamin kos kitu bae, nyana mah maksum, geus pasti kos kitu lah nama nabi mah, nabi saha bae kos kitu. Jadi dibere kekuatan ku Gusti Allah, batinna tetep ka Allah per detik per detik per detik per detik geus eueun teu ka Allah. Tapi nyana bisa dakwah ke masyarakat, biasa ngomong naon dan kadang-kadang hurau gurau dan lain sebagainya, padahal batinna ka Allah. Iyalah kekuatan nabi. Nah, urang jelema biasa tita dakwah, urang mah dakwah teh apa anu kacau ya kan, amplop ya kan, agung mulia. Urang ketika dakwah teh kadinya arahanan eueuh ka Allahan. Nah, supaya di ka Allah kan diberelah kekuatan nabi ku Gusti Allah. Carana urang dedeketan jeung nabi moal bisa lamun henteu boga kekuatan nabi, kajen kumaha ge moal bisa. Jadi ngaranna faed, ngocor engke kekuatan Nabi ka urang. Pan nabina tos maot. Cak saha maot nabi? Hehehe. Ulah ditekadkeun maot, nabi mangalih. Mun sia modar, nabi mah teu teu maot, nabi mangalih. Nah, teu maot, sok geura. Cek Kangjeng Nabi, man ro'ani, saha jelema nu ngimpi ka kaula asli, lantaran wa inna syaitana la yatamatsalu ilayya, setan teu bisa ngarupa ka kaula. Ditanya ku sahabat, "Tuhan, lamun ngimpi sama Tuhan asli?" "Asli." "Kok bisa asli gitu?" "Lantaran teu maot kula mah." Oh ya, oke guys, urang ngemat Kangjeng Nabi disebut supaya faedna datang ke urang. Geus atuh, urang sering uluk salam ka Kangjeng Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah." Salaman ku urang, bacaan sholawat ku urang sesuai jeung petunjuk guru. Mana urang dek norikot nu mana urang? Qadiriyah tunjina bre, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tunjina bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bihi jami'al hajat wa tutahhiruna bihi min jami'is sayyiat wa tarfa'una bihi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bihi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi bi'adadi ma fi ilmik. Baca abe lahan pinuh ku sholawat, kekuatan Nabi heula di awak urang. Lantaran mun kekuatan Nabi dek nempel di mana, dek nempel di mana? Ha, mau terus ulah ngarasa kukumaha maca sholawat dage sing istiqomah bae terus bain. Berarti sapoe dua poe sanajan awal nama make target seminggu 4440, setelah eta lain haju eureun, supaya nyanding sholawat ke urang. Ulah kuntilanak bae nu nyanding, ulah kuntilanak bae sholawat dina nyanding. Nah, kakarak di sholawat doang ge, kakarak sholawat mulai tiis. Artina tiis mah pandangan terhadap dunia pan Kangjeng Nabi mah eueuh sama sakali. Kakarak ge sholawat doang urang geus senang, tenang neuleuh dunia teh. Tenang teh kumaha? Jia tu dunia geus diatur ku Allah tuh. Aya aya bae tuh, alhamdulillah, teangan heuy. Tah beres sholawat, sholawat dan nyanding berarti teh sholawat teh ka urang. Kan kekuatan Nabi dek dipindahkeun ka urang, lain dek dipindahkeun, menta. Hakikat mah menta kekuatan Nabi. Coba atuh, lamun lamun teu boga kekuatan Nabi, dakwah moal kuat kabeh, moal kuat dakwah. Emang kumaha tuh mun teu diberi kekuatan Nabi? Sare ngan syukur sajam atau setengah jam, mana kuat sih? Tapi Nabi mah kan teu sare. Nabi mah qalbuhu lam yanam walainu kana sekadeuleuna kurang sare dan henteu. Andai kata teu sare-sare ge masalah, ngan nyana bersyariat bae jang urang supaya urang nurutan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan uswatun hasanah. Andai kata teu sare-sare, masalah Kangjeng Nabi mah. Nah, urang teh dihayang boga kekuatan Nabi. Iya, urang maca salawat terus, salat supaya teger kekuatan Nabi aya di diri urang. Encan waka zikir nama lain cara torekat-torekat kos kuari bo, asal datang ke guru torekat beak, ayo ilallah, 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 ah beres masjid embe. Pan aneh torekat sih ka embe, heran aing mah. Geus ya, bulan hareup eta kudu ditebus pakai emas berapa gram, 100 lah. Jang naon atuh mama ieu? Mama mursid dikawin, mama mama mursid di kos kieu ye. Salah, oh jurusan malah titah ulah aya kos kituan, ulah aya. Nah ya, terus terus salawat, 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 salawat. Dah ngunyemna salawat bae, ngunyemna mantes salat salawat, mantes salat salawat, peuting salawat, diuk di mana bae salawat. Maksudnya kekuatan Nabi supaya ngeclek ka urang sebut faed dan kaharti urang teh horenganan kos kitu. Ayo terus aja sholawat terus. Geus bagus lahan kanyahoan bakal ku guru ja anu wayah di pelakang mah ieu geus pas, geus teu kudu di Garuda, geus pas ye tanduran, tanduran, tanduran. Aing can di tanduran mah nya ge ulah waka ulanan ge ge loba teuing cai, kocorkeun caina we. Waduh, ieu tatangkalan jaradi eh bener bener atuh petani ge nyahoeun petani. Eh bagus ieu mah wayah ieu ya. Aing can wayah henteu. Hayu sholawat lah terus beres kakar kuari dibere zikir, baca Carana kieu lah, lah karak tahap awal, mulai tahap awal aja pada salat sekian, naik tahap kedua, naik kuari geus menguji ke latifah. Latifah teh lelembutan diurus kurang, lelembutan lelembutan urang aya di awak kurang, roh teh, roh itu make lelembutan, sebab roh teh lelembutan diasupkeun ka urang. Lamun euweuh rohan urang ngaranna bangke, mun aya ngaranna insan. Jadi urang gerak urang teh kumaha roh, uruslah roh ku urang lantaran nu ngagerakeun urang. Ayo guys, mulai diurus. Nah, nah engke aya tahapan-tahapanana, aya 9 tahap, aya nu nyieun 7 tahap, tergantung kumaha thariqahna disebut makom. Engke aya makom tahap ieu ke datang ka makom ieu, tahap ieu ke datang ka makom ieu, tahap ieu datang. Jadi bual keliru kajian kuku bage aya tahapan-tahapan cara kereta mimiti ti Beos jurusan kawetan, Beos dah ti Beos. Ah, pos pertama naon ngaranna tah? Ayo sia, tuh kan emang cara naik kereta meureun sia mah nya. Terus lamun datang ke Garut teh mah sabaraha tah? Oh, lamun tita Jakarta datang ke Garut, datang ke Cibatu sabaraha pos tak eureunna? Aya pos 1, pos 2, pos 3, pos ah. Berarti pos A, pos kahiji geus datang ka dinya ta kereta, pos 2 datang ka dinya ta kereta, pos 3 datang ka dinya ta mun teu mogok. Ya kan? Ini sarua. Boleh tariko, pos 1 ka dinya, pos 2 ka dinya, pos aya tahapan mah kanyahoan. Kanyahoan kos penca. Kanyahoan kembang sia kajian kumaha datang ka kembang. Geus sikeun, geus sikeun. Dah, ya tahap awal, tahap kedua. Nah, itu kanyahoan. Tuh, jadi zahir kanyahoan, batin ge kanyahoan, ku pendidik mah kanyahoan. Oh, datang ka dinya. Lah, geus. Mulai. Kuari dididik batin, dididik. Nah, ieu teh kan nyana selama pendidikan ngaranna salik murid. Ngaranna murid naik jadi salik dalam masa tahap dididik. Tak eta teh kan jana jadi jeung henteu encan kanyahoan tah ngurusan batin. Teh eta nu disebut ke situ mudhof ilal aulia. Nah, iya iya tanu keur dididik wal mudhof ilal aulia ila aulia illah bitarbiyah dididik wal hidmat, muridna ngaladen ka guru kumaha cek guru, seakan-akan nyana kos mayit di hareupeun nu mandian, deuk ditangtungkeun, didiukeun, ditangkarakeun kumaha nu mandian bae. Hidmat ngaranna, titah anu, titah ieu, titah anu, jang moal dititah ngusrukeun ieu guru mursyid mah, lantaran ieu teh keur dibersihan batinna, nafsuna. Aju mursyidna kadituna segala menta ieu, menta anu, menta ieu, menta anu, teh lain mursyid jarana. Murid teh mah ngaranna mursyid sadur teh mah tuh. Itu moal dalam rangka mendidik KBG nafsu nu aya di dinya anu piceun. Cara miceunna urang teh nyaho kumaha guru. Ye piceun nafsu etana tah kanyahoan tah piceun carana kumaha guru. Guru lah nu nyahoan cara miceun-miceunna, mungkin tambah dunia, mungkin kurang, mungkin dipenta, mungkin dipiceun, mungkin di anu, hanya guru nyaho hese tah mah kos olah batin. Hanya ahli batin lah nu nyaho. Nyana teu meunang nentang, kok kieu amat teu meunang kitu. Lamun aya kurang narima, nentang, demo, moal jadi dina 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 batin. Geus moal jadi bae, geus lajeng pindah guru. Nah, ieu hikmah. Nah, ieu lu hese ge tengah hikmah tarbiyah mah terus. Ieu. Ayo dalam rangka tarbiyah, ieu. Ayo terus, terus. Nu mantak euweuh anu teu seseleh. Urusan guru batin non belajar batin teh seseleh. Hudang, penting teu meunang teu hudang. Hudang, geus hudang salat, ai guruna mah hees bae. Eta pan enak eta ka urang. Ai aing titah hudang, titah salat, aingnya da kerek di deket urang ker ker. Atuh lain tibalik bae, nyana hees, urang hees, nyana salat, urang hees geunah. Cuman teu pan guru mursyid mah kos kitu. Urang mah titah hudang, salat, nyana na kerek. Kadang-kadang subuh ge lambat. Loba tah guru mursyid kos kitu tah. Oh, masalah emang nyoba teh hese jasa nyoba. Pokoknya mah suuzon ka guru bahaya. Suuzon ka guru mursyid geus bahaya. Neuk kaleungitkeun nafsu nu aya di awak urang. Kok bisa haju urang teu suuzon pan dididik? Ye. Sakabeh perkara nu kaluar tina aturan Allah. Hirup nang Allah, paeh nang Allah, sugih nang Allah, susah nang Allah, gerak urang menang Allah, cicing urang menang Allah, patali jeung diri urang, patali jeung batur. Ketika urang amprok jeung batur, eta teh nang ngamprokeun Allah. Sasalaman nang nyamalamankeun Allah. Urang kaciduhan ku batur, nang nyiduhan Allah. Ketika urang ditajong, nang najong Allah. Nah, ieu teh tak deuk didatangkeun ka sadar sasadar sadarna, dicobakan ku guru. Mulai guru bangun api lain bae, asal ka urangna aju suuzon we, geus turun bae can jadi berjamaah ya, nungguan bae guru teu datang. Hees belum teh guru, guru udah teu datang. Aduh, aja nyana ngomong ye pan guru tuh berjamaah ya, suuzon geus moal jadi. Hese kan, hese dek dijadikeun jelema ahli Allah teh lain lalagaan. Ai anu samanea mah biasa gampang asal-asalan mah, tapi ndek dijadikeun istimewa luar biasa ieu hese. Nah, sebab sebabna ndek disarupakeun ka nabi. Ya Allah, awak urang nu sakieu bujidna, sakieu kotorna, sakieu luar biasa gorengna, dek diakurkeun jeung nabi. Nabi pernah marah henteu? Ai lain dina waktu nama nabi aya nafsu teu? Ieu urang dek diakurkeun kana batak ieu nabi na heula ku urang, kekuatan nabi na di ka urangkeun heula, sholawatan heula. Engke ka ditu ulah aya suudzon. Apa aya suudzon ka nya mita ulah suudzon pan ka urang. Urang teh supaya ulah suudzon cara nabi dididiklah ku guru mursyid. Nah, ulah waka ka Kangjeng Nabi. Engke lamun ka guru mursyid suudzon, ka Kangjeng Nabi ge suudzon. Asal ge suudzon ka Kangjeng Nabi moal beres. Dek dibersihan heula kabeh ge meunang Allah. Tah, kabeh menang Allah. Sok gerak kabeh ge menang Allah, hirup nang Allah, maot nang Allah, sehat nang Allah. Dibere ku hari heulanan nu asli ti Allah, tanpa tanpa aya embel-embel guru heula, cak cak pikiran urang tek bae dibere susah, mulai urang ngagunakeun hate kumaha ieu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kamari dibere sugih, ku hari dibere susah. Sugih dan Allah, susah nang Allah. Atuh urang mah ngan sakadar kudu narima. Keur sugih kudu narima, keur susah kudu narima. Geus lah, alhamdulillah lulus. Sehat nang Allah, gering nang Allah. Keur dibere sehat biasa bae, ku dibere gering mikir, ih, sehat teh kan pamere Allah, gering kan pamere Allah. Ih, batik ti narima urang mah, narima karena sehat, narima karena gering, jaka bage ti Allah. Jalain lah euweuh menang ti Allah. Sugan ieu mah sehat ti Allah, gering mah lain ti Allah, lain. Eta kamari teh kahujanan, ai hujanna menang saha? Ai hujanna menang saha? Isi hujanan menang saha? Digeringkeun teh sabab hujan. Geus ulah make sabab-sabab, nang Allah, titik. Panjang di kadinya dinya mah narima kuari abdi, narima Gusti, sehat teh ti Gusti, abdi kuari dibere gering ku Gusti, abdi narima, lulus. Namun kieu mah, ya Allah ya Rabbi, aduh, abdi geus dua ku Gusti dibere muriang, kok asana Gusti kunaon dibere muriang atuh abdi Gusti? Tolol sih, kunaon kunaon ka aing atuh, aing pangeran sih, kunaon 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 ka aing, paehan bisa ku aing sia, ulah kitu ih. Tuh kan. Nah, urang digulak digilak lah eta tadi kebersihan eta, dek kebersihan eta mulai aya jelema nu datang kan, "Waalaikum, waalaikum." Aduh, Masya Allah, Mang Haji sono ka urang teh geus beres urang diciuman segala rupa, mere duit ka urang. Alhamdulillah, gerak Allah menang 2 poe. He, tolol sia, ka aing sia kamari kapanggih itu nanya, ih, dasar sia, boloon sia. Yo, urang aing dicarekan guru kos kitu. Lamun urang haju ye pan sia nyarekan aing, demo berarti ka Allah. Hakikatna menang Allah. Urang teh dek ditaekeun ku Allah, dicoba ku Allah. Memeh kos kitu teh kan ku guruna heula dicoba teh, digulang gaper teh ku guru. Nah, ieu melalui leungeun guru, ke kawasan guru, tangan guru, ramatan guru, hakikatna mah kan ti Allah kan. Guru pan geus teu make nafsu. Ila nu hese ge neangan guru mursyidna. Nah, urang dalam rangka perjalanan supaya bagus hate urang teh, ulah aya nyawat ka jelema, lantaran asli mampan menang Allah KBG. Nu jangkung, nu pendek, nu gendut, nu sage, KBG kapan ciptaan Allah, henteu meunang ku urang dicacat. Kudu bagus bae lantaran KBG ciptaan Allah. Mun sakali nyacat can jadi. Aduh, Masya Allah, dahar make hawa can jadi. Kudu naon? Sesuai jeung parentah Allah, niatan jang ibadah. Tuh kan, mantak kaditu nama kege model urusan-urusan batin mah model teh kieu. Kamari mah dahar teh wajar, sakumaha biasa geus salat ge wajar. Ketika manehanana dahar jeung tamu rada loba, ngahormat ka tamu, salat teh kudu rada loba. Ngadoa ka Gusti Allah, ya Rabbi, alhamdulillah abdi dibere nikmat dahar ku Gusti, mudah-mudahan abdi teh aya ngahormat ka tamu. Nah, tina gede dahar abdi jeung babarengan jeung tamu, nu biasa abdi tahajud 20 rakaat, lantaran daharna abdi 2 piring, abdi bade 40 rakaat. Gak salah je, lantaran hirup lain jang dahar, tapi dahar jang hirup. Eta teh bahasa Muaz eta teh. Urang sing hade ulah hirup jang dahar, ulah hirup jang nginum, ulah hirup jang sare, tapi dahar, nginum, sare jang dah, jang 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 non, jang awak, jang ibadah, jang hirup, maksudnya hirup jang ibadah. Tuh, mantap. Kayak nu nyarekan ka Imam Ghazali satu ketika, Ghazali, bejana maneh teh ngomong-ngomong ulah cinta dunia, pan maneh mah cinta dunia. Heh, aing mah pangcintana ka dunia. Tuh, pan hese urang ngomong nyana di Minhajul Abidin dia ulah cinta dunia. Kira-kira bangsa di jatahnya mah ku muridna kan mama mah bangun cinta ka dunia, saha nu teu cinta? Kula pangcintana terhadap dunia, caknya. Aju kumaha eta teh ngaluruskeun omonganana atuh, pan dina kitab mah beda. Henteu beda, akur jeung dina kitab. Eta dina kitab cenah ulah cinta dunia, kok kok jadi cinta, kumaha lebahna? Hese jeung Imam Ghazali mah. Maksudna kumaha lebahna kieu? Ari sia eta hirup menang saha? Menang Allah. Ai kuatna hirup eta kudu make naon? Dahar. Ai sia dahar, cak sia dahar dunia ta lain? Dunia. Sanggeus sia dahar eta bisa henteu dahar lamun henteu dagang? Henteu, nu dagang, nu tani, nu tani dagang. Eta kos kitu. Cicing we teh Imam Ghazali. Ya, eta kan cinta dunia, cenah cek Tuhan ulah. Saha nu cinta dunia? Mereka deui, sia mah can kaharti meureun. Sia hirup apa paeh? Hirup cek cenah teh. Ai hirup sia eta bisa hirup teu mun ke dahar? Henteu. Ai dahar dunia teh lain? Dunia. Atuh teh sia mun bisa henteu dahar tatam neangan dunia lamun teu dagang? Henteu. Kudu dagang kan? Heuh, dagang atuh sia. Jangan hasilkan duit, jangan beli beas, jangan dahar. Ngan sanggeus dahar awak kan jadi sehat, hirup karena hirup kan pakai ibadah. Aing ge cinta ka dunia, ngan aing mah jangan hirupan awak aing, sebab aing teh lamun henteu dahar, cek Imam Ghazali, leuleus. Mantak aing mah keur ngaji ge ngaroko, dahar itu ngopi, oh, masalah. Tuh kan, jadi eta kumaha eta kasih bola. Oh, cek Imam Ghazali, siapa pan keur dididikan? Ayo urang pendidikan tah, masa pendidikan macam kahartieun. Mantak ditarbiyah ieu ta, ieu keur carita engka karak nyalande ka wali moal ka kaharti atuh, lantaran nyanana encan ngarasakeun. Ke geus boga rasa sanggeusna eueuh cinta dunia. Dunia nu mana nu ulah dicinta? Ai dunia nu jang pake dahar urang, jang hirup urang mah, nu hirup urang teh jang pake ngabakti ka Gusti Allah atuh teh mah kudu. Mantak ulah kaget lamun neuleuh kiai gembul daharna atuh, emang watak bae tah meureun. Iya, urusan batin kan. Jadi kan lain urusan nyaritakeun pake dahar, tapi kan urusan batin ngan efekna engke, efekna ka dahar, ka nginum, ka sare ka ngan ai encan encan dididik mah teu kaharti bae. Aju ka ditu teh suudzon bae, ah, cinta dunia, cinta dunia nya segala mobil, segala BHS, segala nanaon deh. Ya wali nu kos kumaha? Wali mah Nurudin. Ya wali Rudin. Wali si Nurudin lah maka tambal tepil teu boga nanaon, teu boga sendal, sendal sebelah lain, sebelah lain. Los ciuman ku sia tuh, kos kitu wali mah. Teangan tuh sia di Pelbak loba. Di Tangerang tah loba, Ambalaya, bujal ge kadeuleu wali meureun eta. Aja kudu kuat encan kaharti ku sia. Jadi raja wali bapan Kangjeng Nabi ganteng gagah. Wali ka dieu sih itu se naon kadang-kadang si Abu Bakar Siddiq sugih, Abdurrahman bin Auf pang sugih. Nah, kapan lain lalagaan Abdurrahman bin Auf sugih teh sugih jasa datang ka kunci na Abdurrahman bin Auf kapan 70 onta di bawah. Hei, lain lalagaan sahabat dan sugih jasa kan anu dikubur, anu dimakamkan di Yordania. Lain lalagaan sugih anu cak Kangjeng Nabi, sadirham ti Sidna Abu Bakar leuwih amis tibatan 1000 dinar, 1000 dirham ti Muad bin Jabal. Kaget Muad bin Jabal, kok gitu? Tuhan, kok gitu? Emang gua ai ieu mah sadirham ti Sidna Abu Bakar mah, Abu Bakar na geus tersepeun kana dunia, dibere sadirham teh amis. Ai teh ente mah 1000 dirham teu amis lantaran entena masih cinta dunia. Di harita pan cek Abdurrahman bin Auf, abdi jang naon sugih di akhirat kasaraka neraka mah, ku abdi dek dibagi-bagikeun harta abdi, Tuhan, saksian ku Tuhan. Nya mah kos kitu pantah diomong ku Kangjeng Nabi. Wari mah lamun nu sugih diomong ku urang nya, kiai be hayang. Ngaresek wari neangan kiai numbungna hese deui, harayang bae deui, hese atuh tuh da batak ge asal geus suuzon geus cilaka, moal jadi hese. Nah, ieu urang ngabedakeun nu cinta dunia jeung nu henteu kan hese urang teh, lantaran urang henteu berjalan di eta. Tapi lamun urang berjalan di eta kanyahoan, oh tersepeun bab anu nyana kos kitu, oh tersepeun bab anu nyana terus, oh nyaho saperjalanan. Ai henteu berjalan mah sarua, nyana naik mobil, urang naik mobil, nyana make BHS, urang make BHS, nyana dahar, urang mah babadog leuwih gede malah mapan. Tuh jadi akur bae jeung urang. Giliran bae wayah tahajud teu akur, wayah zikir teu akur kan. Tuh nya jadi teu bisa ngabedakeun, sebab nyanana henteu mudhof ila auliyaillah. Ketika nyana mudhof ila auliyaillah, kudu babarengan hirup, nyaho ke bakalna. Ketika eta embungeun nyana mah eta, ketika eta embungeun, nyaho nyaho ayana dunia datang nu embungeun nyana, nu daekeun nyana, nu embung. Oh, karena kaharti. Ai jauh mah moal nyaho, ai jauh mah moal nyaho ya, lantaran teu ditarbiyah. Eta teh merupakan bentuk tarbiyah. Nah, kuari mah caritana kieu, ieu mudhof ila auliyaillah, perjalanan nyalande ka wali, nyanana ditukangeun, diurus ku wali, nyanana ngahidmat, ngan encan datang maot engke di akhirat nyana al mulhaqu fil ma'al, dihijikeun jeung para wali. Masya Allah, untung jasa kan eta. Engke dibere nyana ge sapaat teh lantaran nyana geus kaasupkeun kana wali, padahal mah nyana mah karak berjalan sabulan 2 bulan. Ah, aja paeh nyana wali bae engke di ditu di akhirat mah. Geus nyana ge ulah ka surga tangan murid sia aing, murid aing mana cek geus aing kakarak cek heuh nu wauh sia bae tuh teangan ku nyana nu wauh-wauh mana ieu tadi. Emang sia naon aing nyaho ieu ditanya paatan ja Ugus sia salamet dan tuh aya SK na aing mah tuh di malaikat Malik tuh teu meunang ka neraka aing mah tuh. Aya ge malaikat Ridwan. Buh, bener dah. Jadi si heran dia. Emang kumaha kitu di dunia aing mah nuturkeun wali, milu jeung wali, cak wali kieu, cak wali kieu, cak wali kieu aing. Aja saya jadi wali henteu. Kan aing di dieu kunaon jadi kaasukeun wali ieu. Wa huwal mulhaqu fil ma'al. Boga syafaat deui sarua nyana. Wallahu a'lam bishawab.